Erek neangan tukang bekam, ieu awak kat nyeri kieu yeuh. What? Capek digawe meureun. Dibekem. Heeh. Wah, atuh udah Awak kok nyeri. Ningali oge atuh bisaeun. Bisa haus. Ngabekem atuh. Hayu tuh anter. Awak kok aduh asa ringsek kieu yeuh. Nyeri atuh wawuh ieu mah. Oh, bisaeun ngabekem mah. Hayang dibekem cenah mah. Atuh boga hari. Lain awak kok asa nyeri kieu. Nyeri awak. Heeh, cik atuh ngadenge teh si Amang ieu cenah bisa ngabekem. Sup angin. Lah topina lah. Nyeri awak anu soak ieu. Nangkuban. Dekeun topina, dekeun topina. Nangkuban. Nangkuban warna. Nangkuban. Lah geus geus ieu geus. Kumaha itu? Keur ngabekem cepengan Mang, cepengan Mang. Nah. Aduh kumaha. Nah, tadi yang dibekem cenah. Kocok wae dibekem cenah. Titah paeh ieu meureunnan. Kabina-bina ting. Ini kamu Ngomong terus. Tadi ieu wah. Apa sih dibekem cenah? Titah paeh teh mah. Hayang teh mung mung mung. Si. Apa sih itu? Apa sih coba sih?